gambar teh lanjut teh. Kita ngirikan sawah, lain pamakakan sangu eta. Dari ngirikan sawah tadi tuh kalanceuk. Poho ayeuna teh. Nya he, ke atasan sakada atuh urang ada maheula. Sok kadinya. Ek ini tayina ge ah. Atuh mah. Aji mah rek ngeureuy heula rek ka pasir ka ditu. Haji. Eta tas tidinya teh masir bentang kamari aya nu nawarkeun sawah. Tas nyilikan beuteuk karek mudun haji teh. Oh, nuhun. Oh, Bang Haji meser sana si bali ditu. Oh, mohon mangga ibunya anu bade ngeureuyeuh. Meser atuh udah atuh semajuna atuh ya. Meser heula. Meser heula Kang. Oi, ya. Oi, mata-mata haji. Oi. Ya haji ya. Ikut ah. Nah, yang ku haji rek dah. Aduh, mana Ji? Pasir. Pasir haji teh lapar hayang barang dapur lah. Aya batagor we. Aya haji di dinya. Oret aya di dieu rek naon ya. Padahal mobil sarua lapar hayang barang makan rek bukan kajuga rek beli batagor rek oge. Sabaraha haji mah mufakat batur di dieu aladangan ngiruan haji mah gitu sok menyekeun Dewek heula da dewek mat pangkelana. Oke, wak barengkeun sekalian ya yang daripada riweuh mah oke wak barengkeun biana Ji, ojo ikut wae ah haji mah tidak angwe di dieu ah di dieu yeuh Jak hari haji geus mayar can. Cek cek aing ge tadi kumaha? nyumput ke jaladangan kumaha dari karunya serba salah ke jaladangan kumaha Dia tak gitu teh kan. Bacaan teh. Nah, ya jadi kejo ya jangan nanti di mana main terus Bang. Aduh jeung kejo mah coba ngakan uke teh dah udah kudu jeung kejo ngakan uke mah Itu haji. ngakan batagor di sampingan astagfirullah yang coba barengan
Eta haji koret meni kitu-kitu teuing barang hakan teh. Dasar ari nu koret, ampun deh Kak. Bener. Nya euy jangkek dibekal ka imah aya mun ah Bang di imah Kebalik depan. Nu koret. Astagfirullahaladzim. bawa balik meureun katanya Sakit bener bawa balik jeung teungin udah beureun boga duit dasar haji koretnya. gua mau mayar deh kan Astagfirullahaladzim. Kan teu mayar haji koret teh euy. main euy minta keresek ya dikeresekan haji mah nya aya kieu geus kohok jangan ngeresekan naon ji yang ngeresekan ieu batal mah dikik kieu bawa haji minta keresek geus sakitu mah lepar jang di imah jang teh deui kan bacan magar coba minta keresek oh dia bawa balik bawa balik ah lainnya sabaraha nya tetep takut 10.000 lainnya ke sabar takut 10.000 mahal deh kan oh udah nggak sakit tuh ngopi dengan jual batagor mah 10.000 biasa deh kan lari oke Haji barang akan batagor ge kudu nawar 10.000 dasar haji koret kumaha juruk mangkeur eta mah bom. Heueuh, ceuk urang mah 10.000 mah nya eta mah asa kabongkaran kita duit 10.000 teuing nah haji koret. oh deka eta batagor mah teuing pan aduh eta jang tamah-tamah meuli sawah deka meuli kebononan mama tuh deka lain mana hese-hese teuing eta mayar oge haji mah Oke lah nah. aduh eta haji mayar batagor 10.000 pun keseka hese dinangna neng-nek gitu we lobar tayong hate meureungan teh mayar batagor ge ge nyape teh ayo atuh oke keluwihan oh iya hese mayar oke tidak oke oh jangan katanya duitna eta haji mayar batagor oh nampi ji lah nampi nah eta haji mayar batagor 10.000 ge kudu ngagolep cok kuat rese Lah, da sabarahaeun eta teh jak batagor teh. Tuh, kos dewek ai mayar batagor mah ji lain kitu. Dibanding duit 1000-an buat dipilihan dasar haji koret. alah lain haji tetes jalan batagor dan minum atuh masa saya tendenan gerong Kita haji, ada kayak inuman orang ji, ingin bayar. Mur. Lah kita haji, nah asa ku kabina-bina teuing, ieu nyokot duit, ayeuna nyokot es karunya kan baju teh dagang. Nari haji teu boga pikiran, kumaha ieu teh? danya aing mah jang meuli sawah lebar duit